Nah, da ku aing mah anger sih teh. Nah, ada angernya. Anger cing cing jangan urang. Satu. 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 Jangan ya. Satu. Si teh ditah ka aing atuh. Bisi bisi sarua si teh. Satu. Tuh. Ya. Saunera. Si teh jadi obong mik dalang jeung saunira we si teh. Saunira eta napanya. Aduh aing mana dari itu nu dipanggil teh artis KDI. Yo artis KDI mah geulis. Aya Gita KDI. Gue gitu loh. Ya geulis na kabina-bina geulis pisan. Maksud lo? Artis KDI mah ye artis geulis banget na. Gareulis gararanteng. Aduh, aing kesian. Lu ngomong apa sih? Oh, hang teu bisa bahasa Sunda beneran. Ke ke ke. Sini sini. Kenapa? Lu namanya siapa? Kagak tahu. Gue kan dari Jakarta, Mas. Oh, di Jakarta. Iya. Oh. Jam berapa dari sana? Jam berapa? Dari Jakarta? Heeh. Sampai seperepet. Si teh empat seperepet. Empat sabarapat turun maksudna mah. Jakarta gitu loh. Oh, udah anger empat sabarapat sih teh. Oh. Sampai seperepet. Datang ke sini jam berapa? TJ 45. Nah jadi TJ sih teh. 7 maksudnya. 7. Jakarta, Jakarta gitu loh. Sudah makan? Udah dikasih sama Bapak Haji Raste. Rasta. Rasta. Jakarta gitu loh. Rasta. Iya Bapak Haji Rasta teh nyuguhan naon? Udah tadi makan. Sama apa? Makan apaan? Tumis kenteng. Tumis kentang, goblok. Jakarta gitu loh. Mana ya kenteng ditumis ya teh? Pakai tumis kenteng ame jengkel. Jengkol. Jengkol. Jakarta gitu loh. Enak. Oh, kalau gitu lu kan dari Jakarta. Iya. Gua juga kan dari situ dari jalan ke sini. Jalan sono ke sini. Kan gua nyebrang dari sana ke sini. Nyebrang, nyebrang. Jakarta gitu loh. Jakarta gitu loh, Jakarta. Ya. Lamun dari ti Jakarta, ya ti Jakarta teh aya artis KDI tadi teh urang teh nitah Gita KDI. Gitek. Itu Gita, ini Gitek. Ye. Lah siapa jenong mah jenongnya goblok. Siapa jenong enak aja jenong eh. Oh goblok sih tidak emang jenong siapa? Emang. Ya KDI mah saya teh garulis ya bisa nyanyi. Kurang cantik gimana sih? Mau nyanyi apa? Mau minta lagu apa sok? Walah. Nanti sekali teh kontes dangdut Indonesia. Apa? Kontes dangdut Indonesia. Salah lu. Naon? Gue KDI-nya kontes dongdot Indonesia. Pasan di tayangan oh teh. Yo, bener lamun bisa nyanyi urang tes repot. Mau minta lagu apa? Cing sok silamun. Nu ayeuna, nu ayeuna, nu ayeuna. Mau minta lagu Raja, lagu Counterpen. Hei. Peter Pan, Peter Pan. Lagu terpenten. Hei. Uril, Uril. Ariel. Ariel. Peter Pan juri lain terpenten. Ungu. Ungu. Ungu bisa ungu. Lagu ungu dewek bisa ungu anu ngalagu ungu. Kumaha? Kumaha? Aku takut akan semua dosa-dosaku, takkan lupa cintaku padamu, walau hidup ini. Aduh. Eta mah lain, eta mah lagu nate lain, eta mah lagu dangdut. Oh gitu. Eta mah lagu dangdut. So what gitu loh? Capek deh. Oke oke, kita kan kesini datang ke Pak Haji Rasta. Pak Haji Rasta. Kan kita mau menghibur. Menghibur. Menghibur dengan cara apa saja. Cara apa Seperti saja. saya kan bisa menyanyi segala lagu. Lagu-lagu dari dangdut, dangdut, dangdut. Dangdut bisa, pop, lagu-lagu raja. Benar, siap, benar bisa. Lagu siapa? Baim? Benar. Baim, Baim. Bam, Bam, Bam. Bam siapa? Bam. Dari Samson, Samson. Samson. Mau minta lagu apa? Oh, sok siap. Lagu raja, jujur, jujur. Jujur mah, teu bisa, teu bisa, nu saja, nu saja. Nu anyar, nu anyar, nu anyar. Nu anyar. Nu anyar, lagu ungu, ungu. Lagu ungu. Sok lagu naon? Sok. Nu anyar mah goyang domret. Teu bisa nu kitu mah. Ariel, Ariel, Ariel. Lagu naon? Ariel, Ariel. Lagu naon? Aing cenah wah. Hah? Aing lieur atuh. Sok, rek minta lagu naon sok? Ari lagu dangdut teh anu anyar teh lagu SMS. Teu bisa nu kitu manusia nu sejen sok. Rek minta lagu naon ka jenong-jenong gitu loh. Peter bisa. Peter Pan mah ada apa denganmu? Teu bisa nu kitu manusia nu anyar nu anyar. Sok. Lagu kembalikan dia. Teu bisa nu kitu mah. Sok, nu rek minta lagu. Aisyah bisa naon goblok. Nu anyar teh nu anyar nu mana? Teu bisa lagu nu geus araraya mah. Anu anyar. Nu can aya, nu can dijieun teu bisa tah. Goblok. Maksudnya sorangan. Iya mah bener lain kunaon di depan hayang dihibur. Jenong kudu nyanyi. Jenong ih kampungan ngaran jenongnya. Emang saha ngaranna nu asli? Marsanda gitu loh. Marsanda, Marsanda. Ah sope-sope mulutmu. Manya Marsana kieu patutnya. Heeh. Marsana mah geulis monyo. Ieu mah lain Marsana, Markusa mah sia mah. Marsana Encep. Nah, Marsana naon sih teh? Ah mana mah Maria sih. Saya kan asli orang Pamanukan. Orang Pamanukan. Saya ke Barasta aja dulur. Ah, dulur ti mana sih teh? Kang, bogoheun ka Jenong. Bapak rasa lain bogoheun hayang ngadek mun ka sia mah. Unggal poe nelponan Pak Haji Rasta, nge-SMS teu dibales. Nah. Amit-amit. Nah teu dibales. Nah, Hoream teuing. Nelpon aya sapoe 5 kali 5 nge-SMS. Ih tara dibales. Nah kunaon teh? Ah, hoream. Tah bakal ku bogoh tah teh. Lain bogoh rek nagih ka aing. Tadi angkat aing teu ngablak duit atuh. Semua. Ya, buktikeun yen jenong ka dieu teh. Nya. Heeh. Jenong ka dieu teh boga kabisa. Nya, pot nya. Iya, betul, Lagu betul. Lagu U. Uut. Uut. Ah, Uut, Uut bener. Lagu Uut Permatasari. Lagu naon? Purti. Putri. Si Putri. Putri Panggung. Oh, Sok, ya. Cobaan. Nada dasar. Bareng atuh. Sing bareng. Sing bareng. Balikeun deui Asia Sing tuh. bareng, sing bareng, sing bareng. Hancur sok. Sa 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 sa. Acan si Ohang can ngigel sia teh atuh. Boleh dongku. Ih, Atuh da uing teh hayang joget. Heuh, sok buru jenong atuh. Sok Putri Panggung. Sok. Sa. Hayang joget. Engke ke musik geus jalan kakara joget. Mah da geus ngarunuhan lagu. Ngarunahun. Geus diganti. Ya buru. Sok. Sa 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 sa. Ih. Sok. Saya si putri sinden panggung nyeredet hate ningali. Hei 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 hei. Nah si Putri jadi kana nyeredet hate sia teh. Ku lain kitu. Hari geus si putri kumaha? Saya si putri sinden panggung nyeredet. Ah, teu bisaeun. Bejaan. Laguna teh kieu. Saya si putri sinden panggung datang kemari Bener, menurut panggilan Kang Mas. Heeh, bener. Terus kadituna kadituna. Hah? Kadituna. Saya si putri, si putri sinden panggung. Terus nyeredet. Ganti ah. Ganti. Lagu eta nu kitu mah kana nyeredet wae. Kana nyeredet Ya, wae. dengekeun. Jenong teh katelah